Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iblis genteng tecicing langsung ngaburkeun kana tempat bari ngaburkeun pangku bari ngaburkeun tipu bari ngaburkeun leng. Makana tong kaget lamun mah mik pareun deui. Itu tah. Jadi tekenging kaget. Lamun mah misalkan anu dina pangajian teu kuat lila ngajina. Naon sababna? Naon sababna, Bu? Teu kuat lila. Naon lagi lamun teu kuat lami lamun dina pangajian sih orek iblis teu cicing. Ngawurkeun paku dina tempat sanadi ngan teu katingali kurang. Naon sababna lamun katingali? Da kuat aya ka dieu geuning pinuh ku juri. Baralik deui. Ngawurkeun paku ku mangkana tadi geuning anu tadi na emok jadi sil. Dina sila jadi namun. Sok tinggalan paku. Teu nyaranan de. Berjana piting. Ya. Tah, ulah kiri ku kiri kanan. Lamun patos aya anu mulai jeung ngalehe, berarti kaasupan juri. Oh, aya kan ku kaasupan juri. Itu kan. Makanya siap juri ke kata ku 10 ya? Ya. Kata ku 11? Masa hari dipakai kawin deh.
bisa ada keputihan nempel di celana, jangan terbawa sholat, itu najis, gak sah sholatnya. Lamun bapak-bapak ada puter, apabila ada bercak putih di selempak di celana, itu teh mandi atau wadi, itu najis, gak boleh terbawa sholat. Makanya tong kaget, jangan kaget, orang tua dulu aki-aki lamun sholat so ngalalahan kolor banyak ngalalubuk di juru nya, betul pak? Asuk ke masjid pas sujud cap karung tarigu baheula mah nya bari mereka alungkeun ka tempat ini ka tukang ah sorat jok eh kolor sayur alung-alung eta ka tarawe tah makana ayeuna mah pariksa heula ka jam dinian lain kurasil kalawan teh mati atawi buadi eta najis dina masalah ya terutama air kencing kade termasuk lamun itu tong dihajamkeun. Gimana salah ini memainkan kertas puluhan tahun rumah tangga dan itu dari hajarkan pro lalu keluar dari ukur nah ya ini perkenalan lagi ya besar jangan main itu kan ini mau sekarang giginya udah habis terus negelnya nau negel peyem ramai tek tek etap peyem ya cing di tukang makaramu kita nungguin lah dalam kolam sama kita di dalam kolam ini di tukang sama kita dalam hidup bro kalau gua kita atau ngukur nanti kita nempel di cara kita tenajis tadi aja beli di rumah ya ibu-ibu mah arek dahar keremok ke Yosila cara rangkeun itu kan suku teh dilempeun. Duh. Mana nu tos dolman ini yo. Da salakina geus mung ele. Perang medut we di mate. Kade ieu teh tepan ye. Mana oleh-oleh tina iso jeung mirai. Kade nyuci ya kade nyuci pakaian. Ditong disijikeun jadi ngompol budak. Jadi muta najis, anu najis dengan sekulasi dengan anak-anak, tapi pasti masukin ke mesin cuci, semua yang ada di dalam mesin cuci menjadi najis. Bagaimana cara mencucikannya? Harus dengan air dua ulah. Kumah sena ukuran yang dua ulah teh, tak orang tua mau beri gambaran. Lalu nanya tukang nemok, tukang bangunan kan sok ngelung-ngelungkan bata, ngelung-ngelungkan nemok, jadi parah yang lengkena teh. Berarti lalu di meter di senti, 60 senti minimal nyampe gitu nah amanah tuh ya 65-70 senti 70 sentimeter kubik panjang lebar dalam 60 sentimeter tak cair dengan ukuran seribu bisa mensucikan pakaian yang terkena nah berarti kalau ibu jokulun cur menginan karnasu ada gak ukuran segitu berarti tidak mensucikan berarti pakaian yang terkena najis ibu bawa sholat sama dengan membawa najis di sholat bawa najis atau tidak makan aku mahamang aku mesin cuci mah tapi pas terakhir ibu mencucikannya langsung kolocor ke kanan ker tiga kali asupkan karena pengering kucukkan beret asupkan kitu langsung dari kerahan entong kana ember coba beret atu muta najis mustahmal kardos karena air mustahmal tidak mensucikan najis maka yang martabat pisan di masyarakat teh
ngan seukur jadi kebon we bercocok tanam. Ya. Padahal salaki mah teu ngarasakeun yeun ngajurut ka cidanyer. Ah, sia kadengeh teh Ustaz. Nyerin teu. Nah, atuh ka borojol di borojol deui. Oh, hilap deui. Astagfirullahaladzim. Cek dokter teh seuneulil di ibarat penjerina teh. Tulang anu aya dina awak 20 siki disbarkeun dipotongkeun. Nyeri. Untung tadi bere panyakit pohoan pamajikan mah. Tapi pohoanna teh bab eta. Nah, dalamun aya salaki kasalahan geus 30 tahun rumah tangga, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun lamun amek dasok disebut-sebut teh. Daru masa sok sayur imam. Ya, diungkit teh pagawe anak teh. Itu keras gitu. Oh, geuning kadenge itu salaki. Siata. Makana kusabab bojo masuk neuteuli dina urusan kasalahan salaki tapi tara neuteuli dina urusan etanya. Borojoli, borojoli. Makana salaki teh kudu boga sakuduatan. Jadi lamun gajihan tong didikeun kabeh. Teuneun sempilkeun dina kopeah. Aya teh cik sempil. Kudu pinter, lamun mah calawak manyun molotot, buru-buru cabut 100.000. Mulai laun, anger, keluar dari 100.000, mulai eureun. Tepikeun ka 500.000 mah langsung nawaran. Bade kopi, atau nafir bade teh manis, bade nenen. Gitu tah, tah. Siap tah? Berarti tah. Nah, bojolah Ustaz ini. Untuk paingan. Gitu tah, makana yo kasaha wae pamegat nu aya di dieu ka bojo mah kudu pinter-pinter jeung rajin-rajin muji. Muji. Syaratna awet muda istri mah seueur dipuji. Loba dipuji dirayu. Mama beas-beak Pak Haji. Listrik geus tutak itu. Dipuji mah repeh. Pokona mah atau naon sababna ti isu-isu sate acan subuh tos gegerok. Tos masak ngomadian budak. Sakina kecalawak keneh ngadangkak weh. Aduh. Laras kitu bojo mah. Sekalian budak ngulisin, mah kopi, tersadar, pamajikan dari pucapek. Nganturkun ke sekolah, ngajemput doi, ngapuah-puah, tepikin ke pokok utang, mah dipasang doi. Bakat tuh sibuk, terus itu bos kata. Jika lu mau, apal-apal di jalan, astagilis, si horeng, aduh, pohon di utang. Gitu kan seueur dipuji capek eta teh ieu Pak Haji ya. Nya naon eta teh buahnya ayeuna poho teu diputar tah kitu ibu capek henteu eta ngurus rumah tangga capek rumah wadah capek sepel capek nyusu capek nah masih kena hayang ka si bapa capek mah. Iya, wartos keun ka si bapa teh bapa, sia batur mah hayang rapih imah teh kudu aya pembantu. Tah dengekeun. Ustaz, ngagaji pembantu di kota mah kudu sabaraha sabulan? 2 juta. Kudu 2 juta. Hari di bumi ibu aya pembantu? Aya. Kudu nama ibu teh meunang 2 juta. Budak leutik otot leho can imanian diurus kali tu ka dieu diantor diais ka tu ka dieu ngange baby sabaraha gaji na baby sitter anggap 2 juta berarti ibu teh sabulan kuduna mah meunang 4 juta kah hartos Pak Haji sana seuri-seuri mah si Pak Haji mah teh tagi tong kagok edan balik lagi pasea heuh 4 juta unggal bulat urang teh teu dibikeun
Sana mana sana cepat hadir kan ayeuna dipake umroh sana tisaha deui. Berarti mun dipasihkeun entong dicanak Pak Haji. Neangan we ti mana we. Tah geuningan kitu capek eta teh. Makana salaki kudu loba ngahargaan. Minimal mah lain masalah artos lain masalah naon. Nu penting mah entong sampai mendua hati. Setuju? Setuju. Mana angkat jempol aja. Jika curiga selingkuh cara mana? Entong selingkuh pokoknya. Ya. Cuma satu saja istri yang ada di hati. Itu punya. Di hati, di pikiran mah aya heutan. Sudah sering dan curiga ya. Tak itu tak kalerasan dengan ayeuna teh ieu urang kumpul ngaliung di dieu di bumiina Pak Haji sareng Bu Haji. Kalerasan sejak dorong doa ti sadaya. Nah, sejak angkat umroh. Tah ayeuna lebet kana bab umroh ngan abdi ngabahas bade beda ti batur. Kieu baheula teh ustaz oge kantos-kantos ngabahas. Ieu teh dina kitab Hilyatul Aulia Karomatul Aulia bahkan dina Duratul Nasihin oge aya. Kieu ibu mang puluh-puluh tahun tukang sol teh nabung. Hoyong naon cenah nabung? Hoyong ibadah haji. Hoyong ibadah haji pas bade imah angkat pisan juga Pak Haji ayeuna detik-detik. Kalarasan bojona teh nuju hamil. Kan kalarasan dari nu hamil mah geus keur nyiram sok ararane nih. Sok pikirkeun. Da jiga nu teu eli. Tengah peuting jam buah yang rujak. Cik di mana jam buah peuting aya jualan rujak? Tengah peuting Pak anteurkeun ka mana? Mah ieu peuting setengah tilu hayang nyiung kareta api. Ada nyiung kereta api. Eta nu keureun. Nya. Aya nu kitu tah. Saha? Aneh-aneh pokona mah. Heuh. Pokona mah hayang nyabak, pokona mah keur nyiram maneh aneh we, nya nyo lato-lato. Dipikeun kaledeh lato-lato salaki. Makana lalieur. Yeuh. Sing horeng kumaha sudah dina riwayat eta. Eta ngame. Aya nu masak sudah kusengit sengit teuing Pak Senari. Bisi ngacai sudah budak. Cik sudah pangmilarian teu saha eta anu masak. Cik sudah sanaos ah. Sahua oge uyo sudah papang nyuhunkeun eta mah sengit sengit teuing sudah daging. Eta dipaksa. Peuting-peuting Pak Haji kukurilingan ka warung ka dieu. Cik horeng nya we ka pangi. Diketrok panton kalian sirahna panton nanti ketrok assalamualaikum ayah saha sana peuting-peuting dia nya nukok ketrok weh geningan Pak Haji Asep garas Pak Haji Asep sana sunandar sunat ya sana ayah naon sana Pak Haji api teh kalah kesan pun bojo kesana gernyira nurus tujung bayah dia etah ngamu kesana anu masak daging panyuhun kenwiyo sana salin oge daripada ieu sana jabang bayi bisi kaya sana naon ngaca orok anu disalahkeun padahal sarehanana nu hayang kitu terus disuhunkeun sing horeng kumasa nu gaduh bumi Pak Haji hampura keur abi mah halal ieu daging tapi keur Pak Haji mah haram reuas Pak Haji nah bisa kitu bali mama geuning nyaritana kieu nu boga imah teh halal sana ker abi mah tapi sana ker Pak Haji mah haram apa duri teh teuing Pak pokoknya mah menta ieu geus teu kuat singkat ceritana tilu kali anger anu gaduh bumi haram ker Pak Haji mah ker abi halal cik atuh sababna kunaon ari ker abi haram ari ker salira mah halal abi teh rumasa jalma teu aya kitu tah. Isuk-isuk bisa dahar, engke sore jeung isuk mah cantan tu bisa dahar. Abi teh geus sababaraha poe jeung budak pamajikan teh tos teu makan. Pagi hiji waktu abi keur ngaliwat mangihan bangke, dicokot ku abdi disopak nu penting mah teu pae cenah abi jeung kulawarga dicanak dipasak halal keur abdi mah da lapar. Tapi keur Pak Haji mah wayahna haram hukum. Reuas atuh.
langsung balik ke imah. Mak, siapa ingat senah haram ke urang mah? Eta teh miskin tapi keun kalapar, rasana teu dahar sababaraha poe daripada seuna maot kalaparan. Aya bangke dicokot di pasar, paingan haram keur anjeunna keur urang haram. Abi seuna mah teu rido rek ini ka haji. Lamun mah tatangga aya nu kalaparan, pi kumahaeun Kanjeng Rasul, pi kumahaeun Allah. Diditu soson-soson ibadah, sujud bari ceuri mulilingan Ka'bah, tawaf, sa'i. Hah, teuri doa lu aya tatangga dulur baraya kalaparan. Tuh, tong beurah kalaparan cacak-cacak eueuh cai ge sarua dorak. Ah, sia tah. Manes. Dongeng eta mah dongeng. Lanjutkeun. Kumaha singkat ceritana mah? Tuh, saeuceur ka dieu tah. Alhamdulillah. Di pasien cai heran. Cai ciherang masuk disebut cai mur. Murah. Lanjut ke singkat cerita mah eta duit nu puluhan tahun kenging nabung ditabung di gemol di pangul di cana kajalmi anu kalaparan eta langsung diketrok deui digebrokkeun pak hampura abdi teu apal salira kaayaan anak itu mangga tah digebrokkeun. Kumaha singkat ceritana teu jadi angkat hajiana teh. Kumaha saur Kanjeng Rasul singkat cerita kumpulkeun sahabat sadayana. Geuningan taun ayeuna mangan saurang nu ditarima ibadah haji teh calawak sadayana sahabat. Berarti Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali geus cami ngan saurang saha sadaya Rasul tuh jalmana teh itu teu warauheun sahabat. Ciri-cirina anu aya di kampung anu. Gitu tah. Sahabat aya nu panasaran, diudag di pilarian alamatna sing horeng aya di katropa. Assalamualaikum naon? Di mana? Abi teh di anu. Oh, bade tumaros. Manawi senang amalia naon salira waktos ibadah haji. Abdi nguping saur Kanjeng Rasul taun ayeuna mah ngan saurang nu ditarima anu mabrurna teh ngan salira. Cerik si bapak kita. Nah, kami nak terik sekain. Ngesutu ini, kalau pas nama bro, ngesepukun duit lagi dibikin kata tali. Gitu. Kunah dari bapak gue cerik, kami mada tuh ini. Terus, sahabat terus. Kumaha maksudnya dia tergilit haji, tapi cekan jeng nabi, kalahkan ditali mama bro. Cik, atuh gaduh amal ya, nao. Abdi tenabung mah puluh-puluh tahun. Pas kali angkat pisan tatang abdi kalaparan, eta biaya kanggo hajian ku abdi dipangul dibikeun kabeh ka tetangga abdi nu kalaparan. Teu initna mah henteu. Tapi hakikatna mah tos ngalaksanakeun ibadah haji. Kahartos. Makana tingali haji anu mabrur, umroh anu mabrur. Kumaha? Ziyadatul khair. Anu tadina ka masjid dengan jumaahan hungkul jadi maghrib sareng isya. Ini umroh deui jadi namahan sareng subuh, duhur jeung asar na aya di masjid. Di masjid. Getol geulihan aya namanya si horeng carekan ku babandingkana. Naon jeung seuri? Rumasa. Sare di masjid getol si horeng teu dibere tul. Teu dibere tula. Tuh nya anu seuri rumasa. Makana ieu tunggala teuing kasalah kita karunya. Teu dibere tula, kamar dikuncian atuh sare di dapur, ngeukeupan kompor gas. Tah kumaha caritana? Jadi ieu teh pepeling keur urang kade Pak Haji, Bu Haji saha wae nu bade angkat ka ditu. Kade
di ditu urang ibadah bebeakan biaya naga teh cukup 30 juta can ukur betul jajana kan bari meser korma ku hadinya nyerak jam-jam haji awas teu mere oh awas cirian ku abim pak haji kan pasti nyana tiwung nya pak haji yang kita ditanya ditanya nate alhamdulillah selamat berkat sudah oleh-oleh hajian diumroh kan gitu makanan meser korma haji tong jauh-jauh tuh korma nama di pasar baru gitu dah abot dah atau pumaha wayahna saat can angkat kan itu kudu tingali heula onang heula tatangga jeung baraya kumpul ngariung minimal mah ngarasaan hidangan disebut nate wali matu sah itu cek orang sunah mah kuna mah wali matu sopan nate wali matu sopan naon eta ulah lok kapayun teh wali matu sopan kitu tah jadi ngaleut heula jeung tuang heula kita kepedean masang teu Bu Haji masang alhamdulillah cirian tinggal-tinggal kiri kanan anu nunu tantong dibere aduh alhamdulillah merah putih alhamdulillah itu sama jadi wali matu saparte salah sawios da keur ngabebaskeun bisi aya cariosan tatangga jeung baraya puluhan juta sia ka ditu naik kapal ongkang-ongkangan di ditu siapa yang bisa ibadah puluhan juta gitu aing di dia kalaparan Gusti Abi terido hampura beak puluhan juta ratusan juta moal diterima gitu kan aduh sana Pak Ustaz Abi sana kumaha bang udah pernah angkat umur di hajian tetap itu wayah nak kudu ngonang dari di dia gitu jeng Ustaz itu mah nyari urang Garut, urang Tasik, urang Banten. Ngaona urang deket ini ka karayuna. Oh, itu tah berarti anu hayong didoakeun sing umroh. Amin. Berarti catat nu amin tah berarti rek ngonang tah. Awas mun bohong. Sial mun bohong sing nyanung salahna. Hah? Nyanung kan berarti kasieuna. Anung pada melanwe nya. Gitu. Tos, lanjutkeun. Lanjut. Teraskeun janten kumaha geuning hakikatna kitu ta wali matu sapar teh. Sareng tatangi baraya sok tepang di pasar, sok tepang di warung, sok tepang di masjid, di madrasah nu di pangaosan. Bisi lepat nyari lesok matak nyari mana tah ari di onang kumpul ngariung kieu mah tiasa silih hampura tuang heula terus dia geraku tos tuang kita hampura tadi mere hampura makan tuang gelap ku haji set acan sesalaman itu inten oh insya Allah jadi kalau mau pengker ya pasti bakal tuh karena dahar masuman nah iya tetak itu hakikatnya kan iya teh abal yang kan seukur aja di N NU Mual Mangihan di Persis Muhammadiyah LDII dan SI Mamo Wah itu makana loba gelar umroh jeung haji garanti ngaran nama teh Haji Asep jadi Haji Abdul Majid ngedul kamas loba ku haji ganti ngaranna jadi ibu kosasi ongkosna dikasih ya siap siap ya siap naon siap naon rahyaku siap umroh sadayana ade ta anu berikutna yeuh Pak Haji pamentos aya di tanah suci kade ulah poho hiji perkara kanjeng Nabi nuju ngumpul ngariung sareng para sahabat tiba-tiba kucuk aya pamuda rora rewet kieu tah
Joleos we asup ka ditu ka raudhah ka masjid jong salat. Suka kanjeng Nabi teh. Aya nu apal sareta jalma? Teu aya nya Rasul. Singkat cerita kieu sareta kanjeng Rasul. Cik saha anu wani ngabunuhna maehanana itu pamuda tadi? Punten. Lebet ka masjid terus salat, tapi Nabi miwara ngabunuh. Cik saha anu wantun teh anu wantun? Ngan Sayidina Umar anu wantun. Sayidina Umar bari nyarap pedang. Kucuk-kucuk suping deui atos Sayidina Umar. Da acan ya Rasul, nah acan. Bagaimana aku menebas dan membunuhnya sedangkan dia lagi sholat? Oh. Cik sana sahada aina nu wani. Da aina wani ngan Sayidina Umar. Kijin di kali itu. Ditingali teh nuju ruku. Atos sana, da acan ya Rasul kenang ke ruku. Da wantu ngabunuh nage. Tuh. Cik sana sakali deui ka ditu ka tilu kalina keur sujud sami. Terakhir we numpang terakhirna, geus terakhir sana. Ditingali teh tos teu aya di masjid teh ngaleos. Punten ya. Syariatna mah salatnya. Tapi naha Kanjeng Nabi pemegang yang pemilik syariat ini tapi miwara ngabunuh ka eta pemuda. Kahiji ku abdi ditemukan. Bisa salat di saha para sahabat? Hmm? Dialog di Kanjeng Nabi tiasa abdas di saha Kanjeng Nabi sadayana syariat Islam di usaha diajarkan ku Kanjeng Nabi para sahabat. Nah ini eta pamuda di kucung-kucung pisan rasa hor teu aya tata krama jeung adab budi pekerti didinya teh aya Kanjeng Rasul teu salam-salam acan. Dirinya teh aya sahabat anu mulia opat bahkan 10 anu dijamin masuk ka surga. Eueuh salam-salam sugan sowan sasalim salim ampura. Abi ngirina tepat sedangkan Masjid Nabawi kagungan Kanjeng Nabi teu izin ah. Teu boga ah. Jadi kade anu ibadah haji atawa nepi umroh di ditu punten di mana-mana mayun langsung ka Masjid Nabawi ka Madinah heula langsung tong wakah heula tahiyatul masjid langsung heula ngucapkeun salam jaroh heula ka Kanjeng Nabi widi ya Rasul hatur nuhun nyangakeun salam ti abdi ti caroge abdi ti bojo abdi ti urang kali abdi sareng ieu rerencangan abdi sadayana hatur nuhun abdi parantos diangkeun jaroh Al-Fatihah ngawas sholawat tos kitu neme sholat tahiyatul bisi joko cung-cung mihulakan tahiyatul masjidin saha sena itu orang Bandung sena itu tuh terus salam-salam acan kakami paehan kumahalun orang Badawi ini dateng ngali ah Badawi teh keingker sholat gitu dipencit kuang gitu hoyo jadi Pak Haji Bu Haji nukadar itu wayang napayunkeun heula salam ka Kanjeng Rasul. Salam anu mana? Mana anu bari dina tepang? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitu mangga. Assalamu alayna wa ala ibadillahi shol. Mangga bari kita. Assalamu alaikum ya nabi Allah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya. Apa hiji-hiji? Kita nahnu nazuru ma'ahi wa nina fataqabbal jaratana ya Rasul. Allahumma ya Allah inna natawassalu ilaika bihaqqi nabiyyikal karim nabiyyur rahman nabiyyu safa wa nawajana wa tasbana wa nasnabika ya Rasulullah ila rabbil alamin antaqdi hajati wa hajatina al-fatihah kitu contohna teh bari mah acan pa al-fatihah sok-sok atuh teruskeun al-fatihah tah kitu diri tu teh neme we netepan tahiyatul masjid siap Bu Haji kitu di mana seuna da tempatna malikot pabaliut kitu padadet mangah bade di teras oge daripada maksakeun parebut padadel kitu
deui tapi carang-carang muncul nur mah di dagol nya atos we di dinya kene pas kaluar di hotel teh langsung utami ke jarong heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang ceri, sungguh kaginya. Tadi aku salah kina sing horeng. Baik kurang ceri, dompet senarangga tinggal di pesawat. Sudah teh sono ke Kanjeng Rasul, sing horeng teh dompet tinggal di pesawat. Itu tos. Jadi intina wayang nak kedah jaroh, jaroh gula ke Kanjeng Rasul. Nape nentar patah. Tos kita matuturkan we mutawir. Pembimbing nya upami sakirana pa haji ku haji teu kiat nya dina nalika tawaf mangga tiasa di ditu aya aya ojek roda 250 real 7 kali tawaf teh berarti lamun 250 real dikali 4000 sabaraha tuh 1 juta pa haji. Ayeuna engkeng ke sa'i, sa'i mah sekitar 200. Berarti lamun 2 kali 4 800 berarti tawaf sareng sa'i 1.800.000. Kitu tah. Siap kitu haji? Tah berarti sing jab kusabablamun se'ep kanggo ujrohna tawaf sareng sa'i moal meuli oleh-oleh. Makana urang doakeun sing jar. Itu kade beda jog-jog. Kukurilingan eta pasar di kubek. Kita kapohol nyerak mikot beuli. Itu. Siap haji? Tak, tak berarti oleh-oleh geus siap. Tak, tak pokona mah atau siap. Lanjutkeun. Tuh geuning sakedap deui 10 menit deui. Ya, ye kalaresan dina ritual ibadah umroh sareng haji sami ngan bentena hiji ari haji mah aya wukuf di Arafah ari umroh mah teu aya wukuf kitu tah sami saleresna mah kumaha seuna aturanana sami sareng hajian la ropasa wala kusuko wala jidala fil haj termasuk ayatin umroh sama itu naun senaropas teh kade entong mesum tau mesum tapi dina nalika ihrom kan adusula di hotel tosnya na kain ihrom nya pamager matong make calana komo salempa saru kitu we jiga budak leutik uulu tuh dah ngan pedah teu sada hukum atau latona. Da ibu-ibu di dieu sok kabayangkeun eta sareng lalaki nya kabayang make kain ihram teu di calanan ngagu. Kitu pas ningali orang Afrika langsung seuri. Sina jangkung badan eta kumaha hideung. Tuh, pipikiranna teh ka dinya teu meunang. Laropasa teu meureng mesum. Oh, mun dipikeun ka ngalacak batal kudu didam. Kakuningan ngalacak dan ditu mah dikersakeun teu kolot teu budak. Eta ningali pamajikan teh geul. Bu Haji. Awan. Ditu mah jadi geulis. Patingali Pak Haji teh duh kumaha Bu Haji ge kitu ka Pak Haji menikah. Duh ka teuing kumaha. Jadi solo we watep nanti. Jadi anu loba pasean jeung pamajikan jeung salaki buru-buru angkat umroh. Mae di ditu kal kaleuwih edan. Pasean teh jeung pasean. Pamajikanana ngadoana teh Gusti salaki abdi sadarkeun entong galak wae. Salakina ge sarua. Gusti bojo abdi sing disolehkeun tong cerewet wae abdi teh panas ceuli. Bingung malaikat, aing guru mah ijabah geura nu mah. Pamajikan heula salakina heula bingung ka kacenekul di luar nanti di nabawi bari kudun. Malaikat. Tos. Kitu tah. Makana kade di ditu mah keurang ngadoa anu sae-sae sunah sopo ustad tapi masih yeun rajin naon abi teh sunah galak di ditu teh tukang bom tukang perak
keun bae sing bersih hati abdi geus senang sieun ka ditu teh dasana diri tu mah hukumna teh nyata dibuktikeun harita keneh abdi senang sok rumasa ka salah kita duka hukum coba senang usil sarupa abdi senang di situ ge sieun diusir moal moal naon salamat asal salah di bentari dopa hampurannya mate sieun ditu hampura. Singkat cerita, diterima sama Mama Bangkalan, lalu berucap seperti ini. Dan hidup diterima sama santri di dia. Wayahna tengwa kamali, urus segala doma sing lalin. Singkat cerita, orang tua yang antar semuanya sudah pada pulang. Lalu hoyong. Ibu hoyong, seur mas hoyong. Seur antar hoyong. Berarti dua tuh abis dikasih yang dimakan ke. Pak lamun bojo seneng na meuli emas sembayang teh. Bere duit gajihan meser cin. Gajihan deui pak bojo urang meser emas leuwih antep meser deuh. Kepikeun ka pinuh aya rejeki deui meuli emas deui meser kan? Meser